Lapangan yang lebih kemarin malam dah. Alim dah main kono sih. Tapi ada kumullah malam dalam rahmatullahi wabarakatuh. Masailun fi ru'yatil hilal. Masalah-masalah terkait ru'yatul hilal. Soma rajulun salasina yauman biqauli man taqada syirkahu. Fahal yajuz wal fitru ba'da ayyasuma salasina yauman wa illam yaral hilal. Seseorang misalkan puasa 30 hari mengikuti pendapat seseorang anu diyakini kebenarannya oleh dia. Jahit puasa 30 poe. Ilu kasa mana jahit puasa ka kiai anu. Sebab orang yakin bener maneh nama. Setelah 30 hari puasa, ternyata hilal tidak terlihat. Karena mun hilal terkatingali berarti isukan masih puasa. Sedangkan yang 30 poe puasa, nah tidak mungkin puasa 31 hari. Bagaimana Zaid ieu tah? Isukannya na puasa apa ulah? Disebut kudu puasa jangan selewat 30. Disebut mun kudu puasa berarti 30 hiji puasa. Lamun teu puasa jantan kadeuleuh hilal. Maka ya juzul fitri inda Romli. Boleh menurut Imam Romli, boleh Zaid berbuka, cuman khufyatan, samar-samar. Ulah terang-terangan, sebab yang lain belum buka. Belum lebaran. Menurut Imam Romli. Sedangkan menurut Imam Ibnu Hajar, la yajuzu, tidak boleh Zaid berbuka, harus berpuasa. Kunaon sebabna? Lianna dzalika laisa bihujjatin syar'iyyatin. Bahwa dengan alasan Zaid sudah puasa 30 hari karena mengikuti pendapat orang yang dia yakini kebenarannya, itu tidaklah menjadi hujjah dina agama. Jadi Zaid cek Ibnu Hajar mah ulah buka kudu puasa. Terus kumaha tuh puasa cek Imam Ibnu Hajar mah. Haji 30 hiji puasana kajeun berarti anu sapoe teu jadi. Terkecuali bikhilafi ikhbari adlin wa qad soma ihtiyaton fa wajib 'alal imsak ihtiyaton. Kecuali Zaid ketika berpuasa teh atas khobar seseorang yang adil. Berita menurut seorang yang adil puasa misalkan tanggal hiji Ramadan teh tanggal 1 Januari. Umpama puasalah aing puasalah beusi heueuh bener. Bahwa tanggal 1 Januari ini bertepatan dengan 1 Ramadan. Berarti 30 Januari itu puasa terakhir. Sama dengan 30 Ramadan. Tapi ya hilal can kadeuleuh. Kalau dia awal mula puasa berdasarkan khobar orang yang adil, lalu dia berpuasa karena kehati-hatian, maka tanggal 31 wajib 'alal imsak ihtiyatan. Nya lagi kudu puasa. Sebagai bentuk ihtiyat, kehati-hatian. Masalah kedua, lau safara rajulun min baladi akhir yaumin min Sya'ban muftiran li adami ru'yatil hilal ila baladin akhar wa wajada ahlaha shaimina wa huwa muftirun famal hukmu. Au bil aksi safara shaiman li ru'yatil hilal wa wajadahum muftirina famal hukmu kadzalika. Umpama Zaid dari Indonesia berangkat misalkan ka ditu umpamana ka mana misalkan ka Arab misalkan, ke Saudi, di dinya teu puasa. Janjan ya, hilal belum terlihat. Akhir bulan Sya'ban, tanggal 29 Sya'ban yo, maghrib. Hilal belum terlihat. Cek Zaid, oh berarti aing isukan lawa ka puasa. Lempangnya na. Manta subuhnya na lempang. Kaditu naik kapal. Naik pesawat umpamana ulah jauh teuing lah. Umpamana naik pesawat ke Australia misalnya. Ternyata di Australia jelema geus paruasa. Wah eta teh. Wah, cek Zaid. Jadi Zaid berangkat dari Indonesia tidak berpuasa karena ditentukan semalam hilal belum terlihat. Sehingga berarti kuari tanggal 30 Sya'ban. Istiqmal. Lempangnya neta isuk-isuk teh ke Australia naik pesawat. Datang di Australia, jelema paruasa orang muslim di situ.
Tah kumaha jaya dieu? Puasa ulah. Buka bae apa ieu puasa? Idza wajadahum shaimina wajaba alaihi muwafaqatahum. Kalau ketika Zaid datang ke Australia, ternyata di sana orang pada puasa, maka Zaid harus ikut berpuasa. Contoh yuk, diurang 29 Sya'ban, maghrib dilakukan ru'yat. Keluar keputusan oleh Menteri Agama bahwa besok masih tanggal 30 Sya'ban sebab hilal tidak terlihat dari semua pusat observasi bulan. Sehingga tahun ini Sya'ban istikmal 30 hari. Misalkan konon korio malam rebonya, rebo ieu. Malam rebo. Jadi isukan pada rebo tah masih kene Sya'ban berarti 30. Hingga diputus, diisbat oleh Menteri Agama puasa mulai hari Kamis. Lempangnya jam 10 kuarieu, lempang ke Australia. Datang ka ditu, isuk-isuk teh salah laur. Subuh teh di Australia teh. Paruasa gitu isukan, heueuh kami udah puasa tah, Jahit kudu ieu puasa. Kudu ieu puasa. Jahit harus ikut puasa, mengikuti mereka. Sebab Jahit kudu lain di Indonesia, di Australia. Eta lamun Jahit berangkat di dieu teu puasa, sebab masih tanggal Sya'ban. Begitu datang ke Australia, ternyata di sana sedang pada puasa, sudah tanggal 1, maka Jahit kudu iluk paruasa. Bari kumaha mun di dieu ieu, aing geus lebaran di Australia cek Jahit teh. Lempangnya na ieu tanggal 29 Ramadan diputus di Indonesia oleh Menteri Agama. Ramadan sekarang 30 hari. Berarti lebaran hari Kamis. Kuari ieu jam 10 lempang Jahit ke Australia. Ih, keur takbiran di ditu. Datang ka itu teh keur takbiran. Berarti sukanya mau puasa kan? Orang di mah geus lebaran. Tah kumaha Jahit dieu? Jadi berangkat awalnya puasa, datang ka ditu jelema teu paruasa geus lebaran. Wa idza wajadahum muftirina fayuftiru indar Ramli. Kalau keadaan seperti itu, maka menurut Imam Ramli, Zaid harus buka. Kudu buka geus lebaran, ieu lebaran. Tapi cek Imam Ibnu Hajar mah, la yuftiru, jangan buka. Sebab naon? Lianna saumahu i'tamada ala yakinir ru'yah falam yajuz lahu mukhalafatu bimujarradi usulihi ila baladin akhar. Sebab Zaid berpuasa, para bote Zaid puasa berdasarkan berpegangan kepada ru'yat di Indonesia teh ya, kayaknya namanya berangkat. Ini hilal belum terlihat, berarti saya masih harus puasa Rabu. Berdasarkan etanya nata. Sehingga tidak diperbolehkan menurut Imam Ibnu Hajar Zaid untuk menyalahi keyakinannya berpuasa karena yakin hilal belum terlihat, tidak boleh disalahi hanya karena datangnya Zaid ke negara anu sejen. Jadi ada dua pendapat dan anu kuat Ibnu Hajar. Geus ulah buka. Ya, lamun kayaan kos gitu. Karena itu mungkin bae bisa terjadi komo kajelmaan bolak-balik luar negeri bae. Bisa sapoe sakali dia kuari mah teu mustahil ya sapoe sakali ke luar negeri. Komo imahna di Papua mah. Tinggal memuncak doang Papua Nugini. Mau di Kalimantan mah kan gitu. Ngising di Malaysia, daharna di Kalimantan. Karena sepeda wilayah. Wari lau safaro min baladihi akhir yaumin. Tadi makan Sya'ban ya, akhir Sya'ban dia bepergian. Sekarang akhir Ramadan. Walau safara rajulun min baladi akhir yaumin min Ramadan so'iman li'adami ru'yatil hilal. Au kana muftiron li ru'yatil hilal ila baladin akhor. Wa wajada ahlaha muftirina wa huwa so'imun. Jilau safara rajulun min baladihi akhor. Akhir yaumin min Ramadana so'iman li'adami ru'yatil hilal. Ila baladin akhor. Wa wajada ahlaha muftirina wa huwa so'imun. Famal hukmu. Masalah pertama, lau safaro apabila Zaid bepergian min baladin akhor, min baladihi dari Indonesia, akhir yaumin min Ramadan, tanggal 29 Ramadan, malam 30. Soiman, bari puasa. Kenapa Zaid berpuasa tanggal 30 Ramadan yuk? Sebab kepenting diputus ku Menteri Agama bahwa hilal belum terlihat. Sehingga Zaid poe rebota lempang bari puasanya nanti Indonesia ila baladin akhor ke negara lain seperti contoh ke Australia. Begitu datang di Australia wa wajada ahlaha muftirina wa huwa soimun, ternyata orang Australia keur geus bararuka arinyana puasa kene. Jaitna hiji ta. Masalahna atawa kieu au kana muftiron li ru'yatil hilal.
wa wajada ahlaha shaimina wa huwa muftirun. Lau safara rajulun Zaid lelempangan min baladihi dari negaranya, dari Indonesia. Akhira yaumin min Ramadan, hari terakhir bulan Ramadan tanggal 30, soiman, muftiron. Akhira yaumin min Ramadan, muftiron di ru'yatil hilal. Bari itu puasa. Lah cek dia kerpeting geus diputus bahwa isukan Rebo adalah lebaran di Indonesia ya. Sebab hilal sudah terlihat, maka Rabu besok itu adalah lebaran. Lempangnya ke Australia, Rabu isuk-isuk ya. Begitu datang ke Australia, ila banakhon wa wajada ahlaha shaimina, ternyata orang Australia masih parwasa. Ai Zaid geus henteu, tah kumaha hukumna? Ya dua masalah tadi. Masalah pertama, Zaid berangkat dalam keadaan puasa di Australia geus henteu. Zaid berangkat dalam keadaan sudah lebaran di Australia, ternyata encan. Fikil talhalatain yajibu alaihi muwafaqatuhum alal asahi li'annahu soro minhum. Dalam dua masalah tersebut, mau tidak mau, Zaid harus ikut kepada keputusan di Australia. Ya. Zaid awalnya dia puasa, datang ke itu, ternyata nggak buka, nggak lebaran. Zaid datangnya awalnya ke puasa, nggak lebaran, datang ke itu, parwasa kene, puasa aja. Puasa Zaid. Jadi tergantung itu. Kenapa sebab itu? Li'annahu soro minhum. Sebab Zaid sudah menjadi bagian dari mereka. Ketika ada di situ, ya berarti bagian dari orang-orang yang ada di situ. Mundirinya ke parwasa kene, atau jadi guru puasa deh. Mundirinya ke lebaran, nis lebaran, atau jadi lebaran. Sanajan berangkatnya jadi puasa kene. Sunanus saum wa Ramadan. Sunnah-sunnah dina berpuasa, jeung sunnah-sunnah dina bulan Ramadan. Ada sunnah terkait puasa, ada sunnah terkait bulan Ramadan. Di antaranya sunnah puasa, iya, entah harus puasa Ramadan, puasa naon bae. Pertama, tajilul fitri idza tayaqqana al-ghurub. Menyegerakan buka kalau yakin sudah maghrib. Nek puasa naon bae teman, yang Ramadan doang. Puasa naon bae ge. Kalau sudah yakin sudah maghrib, disunnahkan untuk segera berbuka. Malah mun yakin mang mengisi geus maghrib pancan ya. Atuh lawaka teman. Lawaka dican yakin. Eta sunnah, kesunahan berpuasa. Satu, menyegerakan buka ketika sudah yakin datangnya maghrib. Kalau belum yakin ya jangan. Keduanya as-sahur, makan sahur. Walau bijur'ati ma'in, walaupun sateguk air. Sunnah, nek puasa naon bae sunnah sahur heula. Lain Ramadan doang. Dari kapan waktu sahur? Yadkhulu waktu sahur min muntasifil lail. Sahur dimulai waktunya ketika sudah lewat setengah malam. Lewat tengah malam teh lain jam 12. Peuting teh ti maghrib ka subuh ngaranna peuting eta. Kalau maghrib jam 6, subuh jam 4, berarti berapa jam tah? 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4. 9 jam. Cokot tengah-tengahna, berarti tengah peuting ngaranna. Berarti 4 jam setengahnya genap 7, 8, 9, 10, setengah 11 setengah malam. Bisa asup waktu sahur kan. Dan tengah malam jam 12 teng lain. Sebab maghrib itu malam, yang namanya malam itu dari maghrib sampai subuh. Itu malam ngaranna. Naon hikmahna? Kau sunah sahur at-taqawi ala sahur. Hikmahnya. Hikmah itu ada setelah hukum. Disunahkan mah karena ya memang disunahkan gitu guys. Terus baru hikmahnya, apa hikmahnya? Supaya kuat puasana. Lah cenah ieu mah teu sahur ge. Kuat iya tetap sunnah, sanajan teu sahur kuat ge. Supaya lebih kuat menjalankan puasa itu hikmah. Disunahkannya sahur. Sehingga tidak berarti kalau saya kuat kok tanpa sahur juga, tetap sunnah sahur baik. Wa mukhalafatu ahli kitab, jeung hikmahna itu menyalahi membedakan diri gitu. Supaya ulah sarua jeung ahli kitab. Ahli kitab itu parwasa, Yahudi Nasrani parwasa. Yahudi 10 Muharram puasanya. Nasrani hari Paskah nyana puasa. Cuma nyana teh sahur. Maka disunahkan sahur, sunah makan. Walau di Syu'banin sanajan subuh sunah be sahur. Acan imang geus subuh ieu sana sunah be sahur. Untuk kudu harasa piring ieu nu penting mah aya masuk bae. Sanajan cai satu tagukan. Wa kaunu bi rotobin fatamain, dan lebih utama lagi adalah dengan rutob, kurma basah. Kurma mengkal. Kalau tidak ada ya fatamarin, kurma biasa garing teh anu sok loba dijual
di urang umum eta korma tamar eta mah geus garing diperat ge caian aya rutob mah diperat mah aya caian nya mengkal keneh kitu di sunnahna kitu make eta korma aya lah berlaku eueuh meskipun dia atuh ieu mah cokot kasunahan mah gitu ngalah kasunahan lain ngalah seubeuh ya jelema urang mah ngalah seubeuh make sangu ieu ngalah kasunahan bae geus korma kayak setelah korma biji bisa sangu ulah tinggalin kormana ngalah kasunahan. Ketiga sunnah lagi takhirus sahur sahurna teh diakhirkeun lebih baik lagi bihaitsu la yaqusut ta'khir nu penting mah ulah berlebihan we ngakhirkeunana ya beusi kaberangan wa yumsiku nudban al akli qabla al fajri binawi khamsina ayatan dan usahakan sunnah deui ya menahan diri dari segala yang membatalkan puasa sebelum fajar datang kira-kira maca Quran 50 ayateun 50 ayateun tadi dia di tafsiran perkiraan rub'i sa'atin seperempat jam. Jadi seperempat jam sebelum subuh sunnah sudah berhenti makan, berhenti minum, berhenti melakukan hal-hal anu bisa ngabatalkeun puasa. Seperempat jam sebelum datangnya waktu subuh. Namun di urang sok di 10 menit. Namun di ulun sekitar seperempat jam 15 menit. Imsak. Meskipun imsak itu lain jadwal puasa, jancan subuh. Cuman tidak bisa kita memperkirakan pas waktu subuh, pas orang tuh udah harapan handset. Maka sebelum datang waktu subuh, kita sudah mempersiapkan diri, tidak makan, tidak minum, tidak melakukan hal-hal yang bisa membatalkan puasa, mun orang berpuasa. Sunnah deui al-fitru ala rutobin witrin berbuka dengan itu apa namanya rutob korma basah tadi, bari ganjil, hiji, tilu. Payuqaddimu awalan mimiti buka eta make eta eueuh cenah mun eueuh mah fabusrin fatamrin famain sama izam-zama naon bae korma garing korma baseuh korma garing atau cai zam-zam mun aya famain cai biasa cai biasa cai putih cai hadeut fahulwin karak anu amis-amis fahulwin fahalwa maka apapun yang manis fahulwin maka air yang manis fahalwa maka naon bae nu aramis yang lain cai hulwun mah gitu fahulwin maka yang manisnya yang tidak tersentuh api amis ya, tapi tidak tersentuh api seperti mana buahan kan amis tapi ente buahan kecuali goreng cawu atau goreng cawu digoreng kan ulah kata lain hulwun atau halwa ngaranna jadi makanan itu kalau makanan manis yang tidak terkena api proses pembakaran itu ngaranna hulwun seperti madu terus buah-buahan rata-rata anggur, kismis. Kalau halwa itu apa saja yang manis, yang terkena api namanya halwa. Macam goreng cawu, halwa tah. Senon deui, mun ieu lah olahan buat jenis olahan. Terus beres buka sunnah deui ityan biduail iftar, maca doa buka puasa. Buka heula karak maca doa lain maca doa heula karak puasa, karak buka heula batalkeun heula. Minum heula gitu ya atau makan korma heula karak ya bismillahirrahmanirrahim pas maghrib ya bismillahirrahmanirrahim cokot korma dahar beres ngadahar korma ngadoa doa buka puasa Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu zahabaz zam'a'u wa batallatil uruq wa sabatal ajru insyaallah walhamdulillahirabbil alamin tambahan di Allahumma alhamdulillahilladzi a'anani fasumtu wa razaqani fa aftartu Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla syai'in an taghfirli. Geus masuk di urang mah geus obi ka tuh aramin segitu. Setelah eta yad'u bimasya geus ngadoa naon bae tah. Itu saat-saat mustajab untuk ngadoa. Jadi baca bagi itu maghrib langsung batalkeun ya. Bismillah batalkeun minum cai tah. Terus ngadoa eta Allahumma lakasum tuh. Beres ngadoa naon bae geus. Itu doa salah satu waktu di mana doa gampang diijabah. Ketika berbuka puasa. Sunnah deui taftirus shaimin mere buka anu puasa. Sunnah. Boh urangna keur puasa atau keur henteu. Sunnah kalau pas kita berbagi bere bukber seperti itu. Tapi urang mere lain urang bukber urang dibayaran. Maka sok aya babagi takjil teh bahasana di urang teh eta ngaranna taftir eta teh. Takjil eta pagawean.
pagawean. Segera berbuka ketika sudah waktu maghrib datang. Lain kadaharangan. Kadaharangan naon bae gitu. Kalau iya jeung takjil cenah mere sangu sabakul. Atuh kajian dia teh. Yang penting mah dipakai untuk menyegerakan berbuka takjil. Umumnya ya dengan korma gitu. Karena memang sunnahna awal buka teh dengan korma sebelum yang lain atau cai lah. Sunnah da iktisal minal janabah qoblal fajri khurujan minal khilaf likai yabda'a saumau tahira. Sunnah kalau punya junub, mandilah junub sebelum subuh. Sebelum subuh kudu geus anggeus mandi junub sehingga mengawali puasa dalam keadaan suci sunnah. Mun mandina mantang subuh kumaha tandek salat subuh kan geus adzan kaat mandi atuh jadi bae. Cuman kudu hati-hati beusi aya anu asup kana jero liang. Aya di awak. Jadi sunnahnya mandi kalau punya junub, mandilah junub sebelum datang waktu subuh. Iktisal kulla lailatin min layali Ramadan ba'dal maghrib kayan syatu lil qiyam. Sunnah deui dina bulan Ramadan khususna mandi tiap peuting, pas maghrib mandi. Di salat maghrib dia mandi. Sunnah. Niat mandi Ramadan. Amenan eta tambah ibadahna giat. Tarawehna giat sebab seger atuh mantos dahar kabeh dihakan dan teu jeung wadah-wadahna. Mun leuleus kan tapi mun dipandian mah rada seger. Supaya naon ngaranna teh semangat gitu. Jadi sunnah mandi tiap malam setelah maghrib. Wal muhafazatu ala sholati tarawih min awwali lailatin ila akhiri laila. Dan menjaga supaya tidak tertinggal sholat tarawih sunnah jauh deui tarawih teh iwal Ramadan mah. Ya. Kalau ada kesempatan jangan ditinggalkan. Sebab ayat hadis Nabi man qoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Siapa orang yang ibadah bulan Ramadan penting qoma eta salat penting. Mun di bulan Ramadan berarti maksudnya adalah tarawih di antarana. Eta beriman jeung karena Allah dihampura ku Allah dosa-dosana nu geus lewat. Maksud qoma Ramadan teh salat tarawih. Maka salat tarawih itu ketika ada kesempatan di bulan Ramadan ulah ditinggalkan. Si sunnah tapi ulah. Nah aja ditinggalkan mah kecuali memang urang ada kewajiban yang tidak harus kita laksanakan sehingga menyebabkan orang itu bisa tarawih. Tidak naon tapi hari aya kesempatan mah jangan meninggalkan sholat tarawih. Ta'akudul muhafazu ala sholatil witri terus deui usahakeun benar-benar menjaga sholat witir Ramadan tah. Biasa diurangkan mantos tarawih langsung witir barengan. Itu jaga. Wa yuqtasu witir Ramadan bisalasin khususiyatin. Sholat witir enggak penting, ulah tinggalkeun. Minimal hiji maksimal 11. Ramadan doang tuh Ramadan mah terutama di bulan Ramadan mah. Sebab aya ketentuan khusus di bulan Ramadan, sholat witir Ramadan mah aya ketentuan khusus sehingga lebih diutamakan deui untuk tidak ditinggalkan. Namun ketentuan khusus witir di bulan Ramadan mah hiji sunnah berjamaah. Mun witir poe biasa mah teu sunnah berjamaah. Sunnahna sorangan witir biasa mah. Witir selain bulan Ramadan mah, tapi witir bulan Ramadan mah sunnah berjamaah. Yusanu fil jahru sunnah dibedaskeun suarana. Mun witir Ramadan mah. Kalau witir yang lain mah tidak. Terus sunnah deui kunut lamun geus tanggal malam tanggal 17. Mun geus puasa geus menang 15 poe malam tanggal 16. Puasa geus menang 15 poe tah pentingna witir. Sunnah kunut. Ai witir biasa mah tidak sunnah kunut tapi witir Ramadan mah sepakat ulama mazhab non bae kunut. Sunnah deui al-iktar min tilawatil Qur'an bitadabburin sunnah deui lobakeun maca Qur'an bitadabburin bari di pikiran. Atau Qur'an dibaca mikirannya tadi pengajian teh. Tadabbur Qur'an kan. Dia bari maca bari mikiran mah urang kadang-kadang ngaranna teh kesal anggeus anggar menang loba. Geus Qur'an dibaca kurang ngaderes. Mun kobong mah aya deui ngaji kan, ngaji pasaran tah ngaji naon tah eta tadabburna gitu. Wa qad warada fil athar Ramadan syahrul Qur'an sebab cek hadis aya bahasa Ramadan itu bulannya Al-Qur'an. Baca lobakeun maca Qur'an. Baca ngaderes eta teruskeun. Urang ngaji Qur'an. Mun keur ngaji Qur'an ka guru atuh jojo. Urang boga deresan khusus gitu.
ulah sampai henteu komo dikobong. Kudu ngadaresek kudu loba-loba ieu. Salembar tah unggal poe. Yang penting mah terus rutin. Ulah sampai henteu. Ini santri teu maca kurang-kurang acan gawe naon. Salembar lah. Loba teuing sajus mah salembar. Tiap hari selembar rutin. Kudu itu tidak akan bisa dan itu akan lebih mudah dilaksanakan mumpung urang dikobong. Mun geus di imah ngamulai hese ari eueuh dikobong nanti kitu mah. Jadi sediakan waktu untuk baca Quran, ngadares gitu. Salembar tamat gitu. Jojong deui ngaji mah gitu. Harus gitu. Kudu dibiasakeun. Dirutinkeun. Kudu loba-loba aja. Loba-loba biasana mun loba-loba mah keur daek loba kayak keur teu daek nanti apaan. Ya. Bukan geus sedang-sedang bae lah, kira-kira orang mampu. Tapi aku salembar mah teu mampu. 2 kaca kan. Banyakin baca Quran khususnya bulan Ramadan. Terus eta bae jadikeun wiridan, baca Quran urang unggal poe. Al-iktsar minas sunan, perbanyak lagi salat kesunahan-kesunahan, salat sunah. Mun bulan Ramadan, salat sunah rawatib ulah tinggaleuan, ba'diyah qobliyah ba'diyah. Duha, tasbih, awabin. Perbanyak salat-salat sunah Ramadan teh. Al-iktsar minal a'mali sholihah, banyakin amal soleh bulan Ramadan. Seperti sedekah, silaturahim, hadir majelis ilmu, ieu mah lebaran ngaji kalah pre. Kudu kosi kobong tah. Lain pre malah makin pinuh waktuna mun Ramadan teh. Cuman yang urang geus jadi budaya. Maksudna mah pengajian mingguan gitu nya masyarakat. Mun Ramadan teh sok pre. Maksudna mah eta tujuanna geus tuh karena waktu ngaji pre ieu lobakeun maca Quran atuh di imah ieu barangkali henteu. Tapi kumaha teh nya ngaji teu pre Ramadan di demo sudah. Yang rutin itu boleh liburkan tapi nyieun deui waktu. Gitu. Nyieun deui waktu khususnya ngaji Ramadan gitulah. Ulah sampai eueuh. Masa di luar Ramadan aya di Ramadan eueuh cenah hati. Justru kudu leuwih padat kudu nama. Sunnah memperbanyak amal soleh. Oke yang biasa ya, hanca biasa libur dulu tapi bikin lagi hanca baru selama Ramadan bae gitu. Udah dapet kos itu biasa seminggu sekali atau enggak seminggu sekali ganti kitabna naon kita atau ngomongkeun tentang Ramadan bae. Ini ngaji eta terus gitu. Libur gak libur lain libur teu ngaji nya. Dan beda hanca doang. Jadi kobong ya tuh ngaji biasa libur kan ganti kitabna kan pasaran ngaji naon gitu. Bukan malah nambah. Iya. Kalau ngaji biasanya libur bukan berarti libur beneran kudu nama ganti atau kudu saja. Wal itikaf sunah dari itikaf ya, Ramadan perbanyak itikaf di masjid. Wa i'timar wa iqbal Allah dan ngaramekeun masjid lah kurang gitu. Ngaramekeun syiar wal iqbal lebih menghadapkan diri kepada Allah. Sing-singkan lengan baju untuk nyata ibadah. Bihifzil qalbi wal jawari lebih menghadap kepada Allah dengan menjaga hati dan menjaga anggota badan. Lebih dijaga deui. Karena sanajan amal soleh ketika Ramadan berlipat ganda pahalana, dosa ge sarua. Dilakukan di bulan Ramadan waktu leuwih deui dosana. Maka kudu dijaga, lebih dijaga deui. Wa da'awatil masturah dan banyak-banyak berdoa di bulan Ramadan. Doa-doa anu nyata terutama doa anu dekat terkait dengan bulan suci Ramadan. Anu maksur ti Kangjeng Nabi anu kawarid diajarkeun langsung lafadzna ge dari Rasul. Terus ijtihad fil asyril awakhir. Lebih sungguh-sungguh dia lamun geus masuk 10 terakhir. Lamun geus 10 tanggal 2 malam tanggal 2 hiji tah geus mulai. Lebih giat deui gitu. Ieu pantaro mungkin setik. Makin lobana di terminal, di mall, di pasar. Wa taharri Lailatul Qadar dan bersungguh-sungguh untuk bisa mendapatkan Lailatul Qadar. Di mana ayana? Masyhur ulama mengatakan di bulan Ramadan. Di mana deui? Di 10 akhir. Di mana deui? Di anu witir-witir nu ganjil-ganjil. Berarti antara 21, 23, 25, 27, 29 gitu.
Tapi tidak pasti dirinya. Menjelaskan di bulan Ramadan kan ayatnya. Sama dirahasiakan sengaja supaya jelema bener-bener pada dirahasiakan. Ada yang dirahasiakan diberi nyawa kayak nyantai-nyantai baik kan. Disebut Lailatul Qadar sebab agung, luhur derajatnya. Sebab Allah yaqduru fiha ma yasha. Allah mentakdirkan segala sesuatu eta didinya. Apa yang dia kehendaki pada Lailatul Qadar. Itu termasuk spesial bagi umat Kangjeng Nabi. Umat jelma sejen mah Nabi sejen Lailatul Qadar. Di dalam masalah Lailatul Qadar wa fiha arbauna qaulan, aya 40 pendapat Lailatul Qadar. Ira-ira aya 40 pendapat loba amat. Cuman wa malal Imam Syafi'i ila anna lailatul ahadi awis salis wal ishri. Cuma Imam Syafi'i menurut pengalaman pribadinya dan hasil pencarian ijtihadna lebih condong kepada malam tanggal 21 atau 23 cek Imam Syafi'i. Bentuk 2 hiji 23. Walladzi alai jumhur annaha lailatul sabi' wal ishrin. Mayoritas ulama mengatakan tanggal 27. Waqtara ba'duhum intiqalaiha fi layalil asyratil akhirah. Sebagian ulama mengatakan pindah-pindah unggal tahun ge. Nan ayana ya 10 akhir. Bisa jadi 21, bisa jadi 22, bisa jadi 23, 24, 25. Pokoknya di 10 akhir teh ayana. Itu pendapat anu disebutkan di dia tina 40 teh ya. Imam Syafi'i lebih condong tanggal 21, 23 atau 23. Mayoritas ulama lebih condong tanggal 27. Yang lain mengatakan pindah-pindah. Nah, yang lain ini cari aman, pindah-pindah. Nggak bisa pasti ini cari aman, pindah-pindah. Lebih baik itu supaya non jelema. Bisa di karena teh bisa dihujat gitu lin. Cenah ini pancing aja pindah-pindah. Karena tidak ada yang tahu. Hikmatu ibhamiha, kenapa kok disamarkan, tadi dijelaskan baik irah-irahana, aya hikmah gitu. Di antaranya supaya naon ihya'u jami'il layali bil ibadah. Supaya benar-benar semua malam itu dihidupkan dipakai ibadah. Annahalatan yang layan akidu fian nutfatu kafirin. Termasuk sebagian keutamaan Lailatul Qadar bahwa pada malam Lailatul Qadar eta moal benih cai mani jelema pikapireun moal aya. Dari orang yang sekarang kafir, yang mati kafir, orang yang mati dalam keadaan kafir itu dulu keur bapanen ieun jeung emana eta eueuh hiji-hiji acan anu nyieunna hasil haju pas Lailatul Qadar. Jadi kalau ada mani yang tertumpah pada malam Lailatul Qadar lalu dibuahi oleh perempuan, pasti nyalain kafir, bakal jadi jelema benar. Cuma kan iraha teh nyaho urang. Kalau dibuahina iraha pun teh nyaho urang. Jadi secara tidak langsung itu menyebutkan bahwa orang yang mati dalam keadaan kafir itu tidak ada satupun anu air maninya dulu ketika di rahim indungna teh eta dibuahina pas Lailatul Qadar. Karena kalau air mani yang dibuahi pas Lailatul Qadar pasti mau jadi jelema kafir. Wayan kasyifu fiha syai'un min ajaibil malaku, terbuka pas malam Lailatul Qadar itu ada pasti sesuatu yang terbuka dari alam malakut yang bisa dilihat oleh orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Alam malaikat. Wal amal fiha khairun min amal alfa syahrin laisa fiha Lailatul Qadar. Dan amal dalam malam Lailatul Qadar itu lebih utama, lebih baik dari 1000 bulan yang tidak ada Lailatul Qadarnya. Karena henteu dibere nyaho iraha-iraha, tapi dikasih tahu cirinya. Ciri nama dibere nyaho bagus. Bere nyaho cirinya. Pertama annaha mu'tadilatun, penting eta suasananya itu sedang. Iis henteu panas henteu. Jika di angin henteu letik angin. Tatlu syamsi yaumaha bayda'a wa laysa fiha kahil syu'ain. Nanti setelah berangna tapi geusna ciri saya geusna kan hese eta. Penting lah kan karak berang. Tah berangna ieu matahari itu putih. Bersinar-sinarnya itu putih dan tidak terlalu banyak kuning-kuning. Pantulan-pantulan cahaya. Dengan sebab linuril malaikat as-sa'idina wan nazilin, sebab kehalangan ku malaikat anu turun naik.
Wa yusannu liman ittala 'alaiha ayaktumaha wa yuhyiha ma kalailatiha. Sunnah bagi orang yang menemukan malam itu, sunnahna geus repeh bae lah bebeja-bebeja. Repeh bae sunnahna. Hirupkeun bae ku sorangan. Jadi sunnah repeh bae oleh bebeja-bebeja. Ieu mah rahasia. Itu rahasia sih bebeja-beja ulah lah. Maka sunnahnya jangan kasih tahu. Ya. Tapi kata geuning Imam Syafi'i mere nyaho eta mah condong. Dia juga tidak memastikan. Lebih condong kadinya. Lain pasti tanggal sakitu tidak. Wayuhi yaumaha ya mun manggihan Lailatul Qadar dengan ciri-ciri teh peutingna atuh hirupkeun, beurangna ge hirupkeun gitu. Pakai ibadah bener-bener gitu. Wa ala maratibi ihyaiha paling luhur derajat menghidupkan Lailatul Qadar itu ayyuhiya laila kullahu. Hidupkan semua malam di malam tanggal hiji. Hirupkeun kabeh dengan ibadah, salat, maca Quran, loba ngadoa. Lobakeun maca Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Eta paling hebat. Pasti ta jelema mun ti tanggal hiji geus kos kitu pasti manggihan. Pasti manggihan. Sehingga eta paling luhur. Dan rata-rata kayak Imam Syafi'i ngomong gitu deh, ngomong saya lebih condong tanggal 21, tapi nyana ngahirupkeun geus tanggal hiji. Ya sok salah bae jeung ngacuk tanggal Imam Syafi'i tanggal 20 hiji doang tarawehna. Mereka itu yang mengatakan malam ini semua itu mengawali dari awal. Di awal peuting ieu geus di awal Ramadan ge. Geus sungguh-sungguh neangan. Ya teu sungguh-sungguh mah bisa nya mastikeun 21. Itu sungguh-sungguh mah. Kan tadi ciri di antaranya sedang. Artinya dia angin tidak seperti yang lalu, tidak lebih besar dari hari kemarin, tidak lebih kecil dari hari kemarin. Karena perbandingan karena sedang. Yang mana ngabandingkeun atau jeung sanggeusna jeung samemehna. Namun samemehna teh nyaho kumaha ngabandingkeun. Jadi setelah 30 hari bertahun-tahun gitu kan. Oh, ternyata Imam Syafi'i teh ya rata-rata tanggal 21 dan 23. Itu setelah membandingkan. Berarti awalnya kan. Lain istilah ngaboking tanggal 21 gitu. Tengah-tengahna mun bisa mah kos kitu tah ya. Di awal malam tanggal hiji ge geus bener-bener mun teu bisa kitu pertengahan ayu ya ma'zumal lail bima dzukira. Menghidupkan peuting-peuting anu agung dengan kesunahan-kesunahan ibadah-ibadah ya. Jadi peuting agung teh maksudna mulai tengah malam. Jadi henteu sakabeh peuting dihirupkeun teu, tapi aya sebagian dari peuting teh terutama ketika jelema geus hararees gitu. Minimalna ieu. Mucuk ulama dulu karunya umat Kangjeng Nabi teh lain kiai kabeh, lain santri kabeh, lain ustad kabeh. Aya nu gawena justru sip 2. Aya nu gawena sip 3. Minimal dia bisa. Geus dibere poin paling kecil. Poin terendah supaya kita termasuk mengikuti atau menghidupkan mendapatkan malam Lailatul Qadar. Minimalna ayyusalliyal isya fi jama'atin wa ya'zima ala sholati subhi fi jama'atin. Minimalna isya berjamaah, taraweh, subuh, nazam subuh. Ti isya keneh geus azam, geus boga niat aing subuh hendak berjamaah. Minimalnya eta pang minimalna cara menghidupkan Lailatul Qadar. Isya berjamaah, taraweh, terus subuh berjamaah. Wa ya'zima ala sholati subhi fi jama'atin. Azam bertekad untuk sholat subuh berjamaah meskipun ternyata udah jam 8. Lamun kitu terus nggak penting kitu terus tah ya. Isya berjamaah taraweh subuh berjamaah, isya berjamaah taraweh subuh berjamaah. Eta paling rendahna jelema ngahirupkeun peuting Ramadan atau Lailatul Qadar dengan cara seperti itu. Eta paling rendah. Paling rendah ini kemungkinan besar semua orang bisa. Tidak memandang profesi atau apapun. Asalnya sehat. Ya, gajan gawe ge. Berhaku ini waktu sholat nanti dibere. Untuk sholat jamaah. Untuk di masjid. Gue sini pegawaian misalkan kemarin jam 8 pulang. Jam 8 guys, bangga pegawaian sholat isya. Gue berjamaah gitu. Di pegawaian. Atau kan di pegawaian gaya jamaah. Ajakan gue sholat isya berjamaah. Jangan ke masjid baik. Mau ke masjid baik ninggalkan pegawaian kan. Atau di tempat dirinya. Kan bilang ayah ada subuh. Gimana di waktu. Sholat subuh. Berhaku ente. Kayak batur. Ya berjamaah cukup duaan iya. Kalau di masjid dapat 5 duaan. Makmum.
di imah teh jeung pamajikan jeung anak terus itu bisa ke masjid, tidak ada yang sulit. Nah yang terendah berarti ilmu yang terendah teh ya dikira-kirakan semua orang mampu melaksanakan itu minimal eta geus pang minimal mun teu kitu-kitu acan aduh hook gitu kan sedangkan Ramadan pan puguh Ramadan isukan urang panggih deui ya umum teu meunang nyaho. Kesempatan besar dan diberikan cara baik cara yang terhebat ataupun cara minimal hebat tapi minimalis lah terserah Jokowi mah zaman minimalis ieu nanon ge minimalis yang bingungnya gitu jalan aya duit hayang maksimal aya ibadah minimal yang minimalis mau zaman minimalis tah dibere tah dek cara minimalis dek cara seneng dek cara nu paling luhur silahkan. Dan minimalis itu berarti yang dikira-kirakan semua bisa melaksanakannya tidak terkait profesi atau apapun adalah mereka untuk bisa buat bina-bina gitu hook kecuali segeri atau ada hal-hal yang memang tidak bisa tidak sehingga membuat orang itu bisa kos itu kayak usahakan insya Allah aja bisa berjamaah jeung subuh berjamaah bulan tarawih aja asa aneh entah aneh gitu bisa berjamaah subuh berjamaah entah aneh bulan puasa mah subuh tuh hese jam atau sahur yang geus udang mun poe biasa mah ada hese jauh sahur ya aju bisa berjamaah kon aya tarawih loba aja ngadukung suasana itu ngadukung suasana mendukung untuk dilaksanakannya hal-hal yang minimalis ini. Tapi walaupun minimalis sudah termasuk kategori menghidupkan malam-malam Ramadan khususnya Lailatul Qadar. Eta pang minimal-minimalna. Sehingga nu minimal berapa pelaku sih itu bisa. Syukur-syukur bisa pang luhurna, ke minimal tengahna. Teu bisa aya tetap ulama memberikan kemudahan. Agama memberikan kemudahan. Cukup salat Isya berjamaah, tarawih mun sempet. Terus subuh berjamaah. Terus sudah ditausiah halal iya menggembirakan keluarga bulan Ramadan teh. Sunnah biasanya ada hari jeung tempe doang jeung teri. Wahena Ramadan mah tuh aya lauk kebun, daging hayam seminggu sakali. Biasanya. Maka ketika orang buka teh meuli anu teh niatkeun kitu. Sok sanajan heueuh moal kadahar kadang-kadang mah geus ieu mah. Tapi minimal kita punya niat ingin menggembirakan atau ngajembarkeun, ngaluaskeun kepada keluarga, nyenangkeun keluarga. Balikeun anu biasana rujak aya rujak. Kan niatna kitu niatna tah. Supaya menang pahala. Walaupun tungtung jadi mubazir misalkan, tapi kan hari aya niat awal teh harapna menang pahala. Diukur bae diukur. Ulah sampai mubazir tapi diukur. Eta sunnah, makana beli baju. Sunnah eta termasuk eta. Tausiah halal iya. Jajan rada loba. Sesuai dengan kemampuanan. Ya atuh anu biasa daharna biasa mah gampang. Biasana jeung tahu atau beli hayam ge geus mewah. Tapi mun biasana mewah ayo reueut. Biasana mewah, aju yang lebih mewah nih kan kudu beda. Ya atuh reueut lah. Makanya standarnya udah tinggi-tinggi. Kita pas poe kos kitu hese tah. Untuk masuk kategori tausiah teh gitu. Terus tarkul lagwi wal musyatama, hindari hal-hal yang tidak berfaedah. Nyarekanan, mamarahan. Bahkan mun anu nyarekanan mun di jalan naik motor nek gawe. Karena orang tunduh atau kumaha beurang puasa ieu leuns. Nek nabrak urang, cuk dieu teh goblok sia. Gitu ka urang teh, urang keur puasa bebe jabe. Aduh keur puasa. Ulah dibales. Sia dia tolol anjing gablek gua. Waduh, beak kan pahala puasa. Ulah curakan carekan. Berpuasa, panahan hawa nafsu intina mah. Bukan nahan lapar. Nahan lapar banget. Bagi bisa. Justru cek Nabi aya hadis loba jelema nu puasa dengan meunang lapar doang jeung aus berarti kan yang dicari bukan lapar yang aus puasa itu. Karena ketika yang dapat lapar dan aus saja ketika puasa eta dicacat ku Kangjeng Nabi. Berarti intinya bukan cari lapar, cari aus. Sehingga kudu dijaga nafsu. Heureuy-heureuy anu teu berfaedah itu dihindari ketika berpuasa khusus bulan Ramadan gitu ya. Supaya gitu tah. Supaya tidak merusak puasanya. Mudahan nyarekanan ngomong dina hate, inni shaimun, aing keur puasa.
di hate bae kumaha mun diucapkeun meunang lamun henteu sieun ria, lamun teu sieun ria meunang diucapkeun. Tapi lamun kira-kira khawatir takut sombong, takut ria, deu hate bae cicing we disungut mah. Besi mun diucapkeun mangke nya nambahan-nambahan deui. Aduh aing keur puasa, nyawa aing ge goblok bisa. Puasa-puasa cenah kitu pan kan nambah bae. Enggeus na hate bae. Na hate bae. Belagu amat cenah gitu digitukeun jadi ieu lain belagu emang tuntutan kieu, jadi malah pasehat. Eta kesunahan-kesunahan anu aya dina puasa khususna dina Ramadan. Tinggal ge faedatun wallahu a'lam bishawab. Jadi bae Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.